Ninggalan sastra tenawara pacang ing ngawing ingkih ya purwatara purwa harta senapun wita tara harta senapun kedaton pun dikang ada di jajar cinarita kedaton aleng kadirjanu kakasih Raja Prabu Rahwana Dasamuka Raja pamantuna burama kadia besi asak melembewak jebros kadia bang baroga mata mencorot ke sang surya bedang kasohor Raja Biada Raja Anggara semodale pun dipilih lan bendongan iya awas tobat pasiwakan busana maneka warna busana maneka warna maneka warna Sri Tinoning pasewakan busana maneka warna busana maneka warna maneka warna sebaka puspita yang padaya sarwarukma ya sarwarukma rengkeng manina rawata Senalen Prabu Rahwana Dasamuka anu kacarios sukmana lepas dina dua kencetan gunung sendara-sendara lelepas dina pangawasana anoman perpancana suka lumung sur ke alam marga sopana marga jalan sopana alas peringkat dina jalan dangat ayeuna aya kumalayang di alam dunya itu kaayaan Hunira kangen dika pemadalalisan pemugot iya aing bingung temagi tungtung susah manah daya sudana diri kula ayeuna dulu lapur barayala asre ka mana lumampana diri kula ayeuna kaulah hayang babalik pikir hayang topat-topat nasuha namun terang tata carana ya aing pika amarwata suta pika ka kiri-kiri aing lepas dia dua kecetan da gunung segara sendari lepas tidak penguasaan andoman perpancara suta aing kudu kebahayan dari kula ayeuna bingung rek ka mana elu mapan dari kula ayeuna kala murka kala godang ya ka dia kula paturan atuh aya naon Gusti hadir kula paturan aya naon Gusti aya naon Gusti aul aya ada denawa sadaya Gusti aya naon Gusti
para denawa sedekut kadieu. Atuh Gusti, kaulah ngatur kusembah panggapaktos untuk dampal sampean Gusti. Bili ayat tata ciri kula kurang sopan tologong, kaulah ngatur kusembah panggapaktos Gusti. Iya, diterima ku kaula. Gusti aya naon Gusti ngakir kula para denawa Gusti. Ayeuna aing hayang diberi kesempatan hirup deui. Aing hayang babli kepikir tempat-tempat nasua. Namun tertata carana kudu kumaha. Aing geus bosan disiksa, geus bosan disiksa dikencet ku dua gunung sakembar. Kudu kumaha dari kula ayeuna ai kaula hayang babli kepikir hayang tempat-tempat nasua. Akitu pardenawa. Atuh Gusti, Gusti teh hayang babalik pikir. Iya. Gusti teh hayang tobat-tobat naswa. Iya. Atah, nya lamun kitu mah Gusti teh nya godah babalik pikir anu benernya. Ulah siga baheula, baheula mah Gusti teh nya nyata raja anu kasohor, raja biadab, raja angkara. Gusti teh hayang babalik pikir meur ayeuna mah. Iya, atuh ulah hayang babli kepikir kudu kumaha carana. tah iya nya piuntungan hirup kurang sadaya. Lamun tiasa urang teh nya hirup teh mempeng dalam dunia ulah siga kieu, ulah siga nyata raja rahwana anu kasebatan raja biadab, raja angkara, raja sombong da hirup manya urang teh darmawa wayangan sadaya. Urang mempeng hirup sok umur urang teh kudu dimanfaatkeun, kawajibanana laranganana kudu dilaksanakeunnya. Nya aya pribahasa gajah paeh ninggalkeun, nya eta gadingna manusia paeh ninggalkeun naon pahalana. Ya tah ayo urang babarengan sadaya nya mapang hirup mapang diberi usia. Ayo atuh urangnya kewajiban sareng laranganana urang dijalankeun kitu cenanya. Sok bapak kiai teh, sok bapak ulama, sok bapak ustadznya. Oh Iya. Aing ayeuna hayang babalik pikir, hayang tobat-tobat nasua. Namun ayeuna kula ditugaskeun ku pahajat ku Bapak Ismail sareng ibu kita. kedah naon tugasna teh Gusti? Kedah ngaraja nyandak nyaeta wujudna kapuk bentukna batal. Iraha Gusti. Ayeuna kena hayu urang suang ka Bapak Hajat. Assalamualaikum Bapak Hajat. Waalaikumsalam. Ibu waalaikumsalam. Aduh. Sampurasun. Robes. Aduh. Sampurasun. Alau. Ayo coba. Aduh. Ayo. Oh. Sampurasun. Robes. Oh. Abang. Ayo dong Gusti. Ya kaula. Dos kegi ya kapantan. Gusti. Nya, tadi kaulah teh Gusti ka Bapak Hajatnya ngaraja etang-etang nyanda karaman-karaman di Bapak Hajatnya abu teh di luar tehnya sampai nyebagieu assalamualaikum Bapak Hajat. Bapak Hajat teh Waalaikumsalam. nya assalamualaikum Ibu Hajat. Waalaikumsalam takitnya Gustinya. Iya bantal teh tos kenging ku kaula nya Gusti. Iya bantal teh hayu ku urang sadaya alungkeun namun aya syaratna Gusti. Naon syaratna teh nya ngalungkeun bantal teh Bapak Hajat nya ka Bapak Dalang. Tah
sameme ieu bantah dialungkeun aya syaratna nya. Ieu mah sanes minta sanes nuhunkeun ieu mah dipasihan syukur teu dipasihan mah teuing-teuingeun nya. Sabaraha cenah syaratna teh nya? Tama lamun buntel kadut 100 nya, lamun cenah ku rokok 5 bungkus nya. Rokok naon cenah henteu nu amal-amal cuma gudang garam filter bae 5 bungkus nya. Tama syarat Bapak hajatnya sanes mentanya nuhunkeun dipasihan syukur dipasihan mah teuing-teuing nya. Lamun cenah buntel kadut 100 mangga nya. Mangga tah ieu bantah dialungkeun keneh Bapak hajatnya. Sok atuh urang siapul Bapak hajatna. Kedak ieu nyanggap bantal etang-etang ieu simbolna nyata karaman-karaman urang alungkeun mugi-mugi salamet keluargana salamet Dede Parelna ayeuna ge satapikeun teh ka Bapak Dalang nya. Bapak Dalang ngantosan ieu dipengger Bapak hajatnya. Sok atuh urang alungkeun ieu bantal dina baca Bismillahirrahmanirrahim. Sikendar kelawan kentir, sikendar kekawaning angin, sikentir kekawaning banyu, sirna saja tiring cahaya, sirna saja tiring cahaya. Bor mabur, hiji, dua, tilu. Bor seglar nya. Alhamdulillahna tos dialungkeun nyata karaman-karamana syarat gantos ke ditunggulah 1 2 3 aya 4 bungkusnya. Mugi-mugi salamet keluargana, salamet Dede Parelna, salamet ka urang asemna, salamet ka ruk abitna nya. Sok Dede Parelna salagu nyaeta kedak kaum. Sok Dede Parel kaumnya, sok salagu deui sok. Laguna mah bebas nya. Sok mangga. penting mah enaknya wadah. Dede Parel yang punya resida, Bapak Ismail ibu Dede Parel. Ayo sayang naik. Duduk senang orang reman ning ucapan rumah tua, tapi kita niru masa membeli dua harta harap dipangkat
sebarang. Larane ning ati dihina caci maki nanging senyatane Mas Aris wong ora duwe najan Mas Hani demen wong tuane blejemen wis ana calone dudu Mas Abdi mantune turut nunggu impi bahagi tagi yuk tagi dudu kula ora terima ning ucapane wong tua tapi kita niru masa wong li duwe harta harap dipakani apa apa sira orang ngaca kawin anak kita ikut sama wong tua hei kuota 10 gigaan Bang Lus lumampai pun Anoman perbancana suka diiring aku wadia balad lodaya tipake dulan lajeng ngalung sembar-sembar kamanikan Anoman perbancana sedang Ulu kaget Rahwana aing datang Aula iya Anoman perbancana suka cara lodaya tipake dulan Lo kaget yo aing Anoman perbancana suka nitih wajin umustari ninggang mangsa nu tua ancok kada waktuna sia bakal di alam nyawa ku aing bakal di alat deui sia ku aing urang ngajar sia iya Anoman wani sia kaing ora wani denik apa wae lanang aku lanang maju sira orang kependuk kawe telah deni sampeyan Rahwana maju sira Penyilik orang kayak gitu sampai yo. Rahwana sareng Anoman sareng Sumaredan tarung di alas seperigana di jalan sile sareng Sumaredan jangan sia Rahwana orang kependuk datang maju sia Rahwana masa rasa apa sih? Rasa pun ada kerpangsa. Maju sih, Anoman, urang kata sih, niti wajib umustari, nikah bangsa nutu ama,
Iya rahwana saring anomat saya semaredan tajam si tajam sisi timur ditiwa jerumus cari digang mangsa nutama. Iya rahwana kita tak bahula waduh obat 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 niti dihin pinastiker sayang widi mapak bayak kenalar dihin pinastiker sayang widi mapak bayak kenalar dipukasku kebang pideteksi di Barisari tutup lawan si gotakan obat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goodbye.